Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang kawitan raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin. Halaman 348. Teraskeun surat Al-Mu'minun ayeuna ayat 83. Kamari deui ka 82 nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Ieu Bapak sadaya ti ayat 83 dugi ka ayat 88 arahan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiasa dicirikeunana tina upami di ayat 83 ayat qul ya. Teras di ayat 86 ayat idfa. Idfa teh fi'il amar kan. Teras di ayat 87 waqul aya. Ngajetan sekali deui ti ayat 83 dugi ka ayat 88 ieu teh arahan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ayat 83 84 ngahijinya. Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun. Katakanlah Muhammad, ucapkeun Muhammad, rabbi imma turiyanni ma yu'adun. Ya Allah, ya Tuhanku, seandainya Engkau hendak memperlihatkan kepadaku azab yang diancamkan kepada mereka, kepada orang-orang musyrikin Mekah, ya Tuhanku, di ayat 84 ya Tuhanku, fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Janganlah Engkau jadikan aku dalam golongan orang-orang zalim. Nah, pribados di emutan deui ieu surat Al-Mu'minun teh kalebet surat Makkiyah. Posisina Kangjeng Nabi aya di anu dipayunan ku Kangjeng Nabi nyaeta orang musyrik. Atanapi di dieu disebutkan orang zalim. Zalim, musyrik, kafir eta teh masih keneh ta reneng gitu maknana teh. Ayat 83-84. Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad, rabbi ya Allah, imma turiyanni ma yu'adun, upami Gusti mun urang mah nya mun bahasa Sunda mah upami Gusti bade ningalikeun ma yu'adun naon anu diancamkeun ku Gusti, siksa anu diancamkeun ku Gusti ka jalmi-jalmi musyrik Mekah, rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Rabbi ya Allah ya Rabbi fala taj'alni, maka ulah dijadikeun abdi aya bareng fil qaumiz zalimin nyaan bareng sareng kaum anu zalim, orang musyrik anu bade diazab teh. Tak ucapkeun kitu Muhammad surah Allah teh. Ya arahan Allah ka Kangjeng Nabi. Gusti upami Gusti bade nyiksa ieu orang-orang musyrik Makkah, mugi Gusti ulah disarengkeun sareng abdi gitu. Ya. Terus surah Allah di ayat 85 wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Wa inna dan sungguh kami Muhammad ala an nuriyaka untuk memperlihatkannya kepadamu
Mana'iduhum, apa yang kami ancamkan kepada mereka, laqadirun, itu pasti kuasa. Lam nate lam naon PRT? Lam taukidnya, laqadirun, pasti kuasa. Itu. Yakin benar-benar pasti bisa memperlihatkan siksa kepada mereka. Tapi dalam sejarah atanapi kurang kaulinga henteu aya siksa ka orang musyrikin Mekah saperto siksa ka umat nabi-nabi sate acananya. Teu aya tuh. Untuk aya banjir gitu pas zaman Nabi Nuh. Teu aya hujan batu kan teu aya. Atanapi gunung meletus teu aya gitu. Maka salah senama Bapak sadaya upami ayeuna aya musibah, aya bencana, jangan buru-buru dimaknai sebagai azab itu. Wah, itu cuma karena kemaksiatan kan. Oh, wawalas gitu. Itu di Palu biasa deui ayeuna kan gitu ya. Gitu. Tah ini seperti sinetron azab eta teh pendangkalan akidah. Mayat tidak diterima, mayat ngacleng karena mesin molen, ya kan gitu ya. Gara-gara selama hidup dahar molen osok darmaji, gitu ka tukang molen, maka pas maot mayitna aya nu keur ngecor karena mesin molen gitu nya. Nah, itu teh pendangkalan gitu. Kisah nyata cenah kitu nya. Ya kisah nyata teh cek manehna gitu. Da eta supaya tertarik, supaya nonton itu kisah nyata. Didramatisir gitu, didramatisir. Punten kamari abdi kasumpingan anu bade ngurepkeun tos 2 kali ngalih pinuh cai makamna teh. Ngalih ka dieu teh. Garing dia mah. Eta lamun aya produser Indosiar, ulah jangan dimanai macam-macam. Termasuk oge upami ngali kuburan ngalikeun hek beleger keneh, jangan terlalu didramatisir gitu. Wah cenah beleger keneh cenah eta mah buan soleh cenah gitu. Wah ieu sok nyolatan cenah. Aya nu Covid sok anu Covid eta azab gitu. Musur dimakamkeun protokol Covid nu nganterkeun keur sabaraha urang. Termasuk oge upami tos netepan jenazah nih sok aya. Sor imam teh, dupi ieu mayit teh sae gitu. Oh curang teh, si eta urang apal. Nya nya nyebutkeun awon atuh. Mamuk meureun keluargana. Awon mah namina awon. Ya tambah harapan gitu. Contoh seperti kata-kata almarhum. Eta teh kan hartosna teh tina rohima eta teh bahasa almarhum, orang yang disayangi. Ya tina rohim ulah alim diberi gelar almarhum. Halus teh. Eta teh nya gelar terakhir. Ya. Ya makana maksudnya eta teh orang meninggal teh diharapkan dia itu disayangi, tangke aya barzahnya, disayangi di alam barzahna gitu. Cenah ari teh di alam barzahna teh disayangi keun mah tama etika urang anu hirup atuh kitu nya. Sami satos tadi anu sae ieu mah ieu teh sae. Nah janten Bapak sadaya nya sakali deui nya. Jadi kan ayat 85 surah Allah, kami kuasa kalau mau menurunkan azab kepada orang musyrik Mekah itu. Tapi kan malah Kangjeng Nabi hijrah kan ya. Memang nantinya kemudian dina perang Badar, dan bahkan dina Futuh Makkah bisa dikuasai ku Kangjeng Nabi. Tapi upami disebut azab sapertos umat-umat terdahulu tidak terjadi di orang musyrik Mekah. Cakan sakitu wang kelangna nya. Urang makan tepati wang kelangnya. Urang kumaha? Lebih. Satu itu arahan Allah ke Kangjeng Nabi Muhammad
Salam ayat 83, 84, 85 hiji ya. Ya ieu ge tiasa we diturutan doana ku urang diamalkeun. Rabbi imma turiyanni ma yu'adun Rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Niatna urang mah ieu mah nyontok ka Kangjeng Nabi we gitu nya. Nah, dua arahan Allah ka Kangjeng Nabi, idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah nahnu a'lamu bima yasifun. Makana surabi ieu Kangjeng Nabi Muhammad da lain jang urang, da urang mah moal kuat ieu teh. Ngamalkeun ayat ieu ayat 8 genep, idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah nahnu a'lamu bima yasifun. Tolaklah, balaslah gitu. Tolaklah teh balaslah billati hiya ahsan, dengan cara yang lebih baik. Apa? As-sayyi'ah, keburukan mereka itu balaslah dengan cara yang lebih baik. Sakaide ieu ka Kangjeng Nabi nama balasna sok sabubuk. mun sora bigi mah ka Kangjeng Nabi Muhammad da mah bisa urang mah. Da rajeun teh daek mere kanu bageur, kanu koret mah hese urang ge kan gitu. Nah, ngan lamun urang biasa nurutan kieu, wah eta hebat jempolan gitu. Mun bade nurutan kieu niatkeun nuturkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batur mereka awonan, urang mereka hadean. Contoh di jalan, dina motor. Kan sok aya as-sayyi'ah di batur. Gitu misalnya teh motong jalan. Nah, kumaha urang teh keun we antep gitu. Manggalah sok. Tah itu idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah. Maka sebetulnya gini, kalau membalas kebaikan dengan kebaikan itu biasa. Yang luar biasa mah membalas keburukan dengan kebaikan. Nah, jadi Bapak sadaya ieu teh arahan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad. Idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah. Maka Kangjeng Nabi memang kitu karakterna, membalas keburukan itu dengan kebaikan. Komo nu kebaikan mah pasti dibalas lebih baik lagi gitu. Nah, paling ieu maksudnya kamarinya kantos diceritakeun anu Kangjeng Nabi di baledog tai onta teh. Ieu menten kitu, ngan memang cerita bahwa Kangjeng Nabi di baledog tai onta geuning nya. Terus pas itu teh teu damang, terus dilongok. Memang cerita lengkapna dina Al-Qur'an mah teu aya, tapi bisa saja mengamalkan ayat ieu gitu. Kangjeng Nabi teh menjabarkan ayat ieu gitu. Idfa billati hiya ahsan. Kan di baledog tai onta teh keburukan eta teh. Aya di dieu nu kantos bade ngaos di baledog tai kuda aya teh. Di baledog tai kuda terus gering jelema teh, ku urang teh kumaha puas ya. Disantet. Nahnu a'lamu bima yasifun. Insyaallah kami lebih tahu bima yasifun, apa yang mereka sifatkan kepada Allah. Kan orang musyrik di ayat-ayat sebelumnya mengakui kalau Allah mengakui dunia ini ciptaan Allah, langit bumi Allah anu ngurusna, kan mengakui. Cuma nyebutkan Allah boga anak, Allah kieu, Allah kitu, tah itu yang mereka sifatkan teh seperti kitu maksudna. Terus anu katilu ayat 87, 88. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatini wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Ini arahan ketiga ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Wa qur rabbi a'udzu bika, dan katakanlah Muhammad, Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, a'udzu bika, aku berlindung kepadamu, min hamazatis syayatin, dari bisikan-bisikan setan. Wa a'udzu bika, dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, Rabbi, kepadamu Tuhanku, ayyahduruni, agar mereka tidak mendekati aku. Nah, memang kedah ngadoa urang teh. Turutan ieu doa surah Allah arahan ka Kangjeng Nabi. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Ya Allah, aku berlindung kepadamu
dari bisikan-bisikan setan. Masuk aya ngaharewa setan? Nah, sering. Biasanya naonnya lah pokoknya mah perasaan-perasaan lamun aya teh enak tah batin eta teh kadang setan sudah masuk. Nah, bisikan setan sekarang dan setannya kan ada dua. Setan jin, setan manusia. Jin mah langsung set ka dieu moal aya kana cepil moal. Gitu moal. Langsung yuwaswisu fi sudurin nas. Lamun tina setan manusia memang jalannya melalui telinga, melalui mata, upami alatna melalui HP, aya bisikan. Hayu lah, hayu. Bisikan-bisikan setan ka hade. Wa a'udzubika rabbi ayah durun, dan aku berlindung padamu ya Allah supaya henteu datang eta teh setan teh. Nah, lihadi pasadaya tiluhur janten tilu arahan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji di ayat 83-84. Qur rabbi immaturiyanni ma yu'aduna rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin. Hiji eta. Nah upami wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, itu pernyataan Allah bahwa surah Allah kami berkuasa kalau ingin mengazab mah gitu. Nah, dua arahan Allahna aya di ayat 8 genep. Idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah nahnu a'lamu bima yasifun. Dua, surah Allah ka Kangjeng Nabi, tolaklah atau balaslah keburukan itu dengan kebaikan, dengan yang lebih baik. Si itu buat baeud aseri urang mah kitu. Lamun mengaku sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turutan kitu we lah gampang. Itu nge-WA kasar keun we. Nah, eta disebut idfa billati hiya ahsan. Nomor 3 ayat 87-88. Wa qur rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah, upami ieu mah diucapkeun kitu nya ulang-ulang rabbi a'udzubika. Urang nurutan Kangjeng Nabi teh diucapkeun, upami ayat 8 genep mah dilakukeun, lain diucapkeun wungkul. Oh iya dibaca infabillati ya ahsan aya kebatur jemedad-jemedud. Tasnya eta tilu arahan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, teras ayat 88 sareng 100. Nah, ieu nguningakeun kondisi orang musyrik Mekah nya, tapi orang musyrik sadaya upami maot. Tuh. Takan di ayat 1 acana nya nguningakeun orang musyrik kieu kalakuan musyrik teh. Nah, terus Allah ngarahkeun ka Kangjeng Nabi anu tilu tadi. Nah, ayat 88 sareng 100 Allah nguningakeun ka Kangjeng Nabi kondisi orang musyrik upami maut. Iya ya. Ayat 88 hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un. Hatta idza jaa ahadahumul mautu. Nah, itu sebenarnya nyambungna ke ayat 82 kaditu. Jadi orang musyrik teh bakal tuluy we kitu kaayaanana teh. Hese dibere peringatan, dibere ieu teh hese. Orang musyrik masuk masing di papatahan kumaha ge hese. Nah, sampai bakal sumping meh maut. Hatta idza jaa ahadahumul mautu, maka ketika datang kepada salah seorang di antara mereka al mautu, maut, qala, dia akan ngobrol begini, rabbirji'un, ya Allah ya Rabbi uihkeun deui abdi teh. Ayat 100 la'alli a'malu sholihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ya Tuhanku, kembalikan lagi aku la'alli a'malu sholihan, agar aku bisa beramal soleh fima taraktu, yang dulu aku tinggalkan. La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Abi teh sok ninggalkeun ieu ninggalkeun itu. Nah, innaha kalimatun huwa qailuha. Surah Allah tah eta teh kalimat anu bakal diucapkeun
terus gitu qailuha terus ya Allah uihkeun deui abdi teh wa mi waraihim dan di depan mereka ya ada barzakh. Di sini disebutkan nomor 557. Nah, barzakh teh nyaeta keadaan atau tempat di mana orang setelah mati sampai dia dibangkitkan. Itu barzakh, batas. Bapak sadaya, ieu hiji-hijina dina Al-Qur'an. Kalimat atanapi lafad barzakh, penyebutan barzakh anu maksudna alam kubur sakali-kalina disebut dina Al-Qur'an. Aya deui kata barzakh, tapi air laut, batas gitu. Tapi barzakh anu dimaksud alam kubur mah mung ieu hiji. Mata ulah sok sering teh ngabahas alam barzakh gitu. Hoyong ngirim kudu di alam barzakh. Kursa kali na Quran mah, tapi tentang kiamat. Wah, gitu. Jadi justru sebetulnya mah nu kedah sering dibahas mah tentang hari kiamat daripada tentang barzakh mah. Urang misalnya teh bade ka Jakarta, hayu we kurang kuring di Bandung, di Ubek Bandung. Nah, sudah barzakh itu sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun, sampai hari kebangkitan. Hari dibangkitkan, hari mereka dibangkitkan. Sadaya bade Donald Trump, bade saha gitu. Bade Joe Biden. Nah, titik. Makanya barzakh dia ku sakitu we. Kadituna tentang hari kiamat. Kan ayat 101. Fa idza nufikha fis-sur fala ansaba bainahum yauma idzi wala yatasaalun. Fa idza nufikha fis-sur, apabila sangkakala ditiup. Ini tiupan yang kedua. Kebangkitan teh tiupan yang kedua. Ya, upami tiupan pertama mah kehancuran alam semesta. Gunung hancur, lautan tsunami. Banyak lahnya di ayat-ayat lain juga. Juz amma seueur. Idza sama fatarat wa idzal kawakibu tatharat. Wah, gitu. Berjatuhan, mati sadaya. Nah, terus gitu muncullah tiupan yang kedua, tapi aya jarak. Nah, yang tidak tahu berapa ribu tahun jarak di tiupan pertama ke tiupan kedua. Tuh, kete bangkit tiupan kedua. Fa idza nufikha fis-sur. Orang musyrik, orang kafir ketika bangkit teh fala ansaba bainahum, tidak ada lagi nasab. Naon nasab teh? Keluarga, pertalian keluarga. Yauma idzi wala yatasaalun, dan tidak pula mereka saling bertanya, tepatanya. Ini orang kafir. Itu dina Abasa fa idza ja'atis sakhah yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Lari dari ibunya gitu kan. Orang mau pisah gitu. Nah, itu di tiupan yang kedua. Wala yatasaalun, tepatanya tegang KB karena mau sidang hisab. Ayat 102, famang thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Famang thaqulat, barang siapa berat kebaikannya, mawazinuhu, timbangan kebaikannya, faulaika humul muflihun. Jadi dina sidang teh kebaikannya dihitung dan sakulat berat, maka dia orang yang beruntung, orang yang sukses. Sebaliknya ayat 103, wa man khaffat mawazinuhu faulaikal ladzina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Wa man khaffat mawazinuhu, barang siapa yang kosong, khaffat itu bukan ringan, kosong timbangannya. Kenapa kosong? Nah, kalau hubungannya dengan surat Az-Zumar, lain asrokta layah baton ma'amaluka, hangus jadi kosong kan ya. Kalau hangus amal-amal kebaikan teh banyak, atau dia ditiup jadi debu yang berterbangan, jadi kosong, jadi nggak ada gitu. Nah, mau dilihat yang di surat atau An-Nur, mencatat An-Nur halaman 355 halaman 355 ayat 38, halaman 355 ayat 38 ya. Laras wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kebaikan sekecil apapun akan dilihat, akan ada catatannya.
Tapi kalau dia musyrik hangus. Itu. Nah ini ayat 39 halaman 355. Walladzina kafaru a'maluhum kasarabim biqi'ati yahsabuhu dzam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'aw wa wajadallaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Dan orang-orang yang kafir perbuatan mereka seperti fata morgana di tanah yang datar yang disangka air oleh orang-orang yang berhak, tetapi apabila didatangi tidak ada apapun dan didapatinya ketetapan Allah baginya. Lalu Allah memberikan kepadanya perhitungan amal-amalan dengan sempurna dan Allah sangat cepat perhitungannya. Ini walladzina kafaru, orang-orang kafir itu orang-orang yang menolak Al-Quran, orang-orang yang tidak mau mengikuti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'maluhum, amal-amalnya, kebaikan-kebaikannya, ya, amal-amal nate. Kebaikan-kebaikannya itu kasarobim biqi'atin, seperti fata morgana biqi'atin di tanah yang datar. Katos ningali fata morgana apa sadaya? Upami tanah datar di katabihan siga seueur cai. Di lapang nih katabihan. Upami ieu mah jalan lurus jalan kita menuju panas, di kejauhan tuh seperti ada air. Tah eta fata morgana teh. Kasaro bim biqi'atin, seperti fata morgana di tanah yang datar yang disangka air oleh orang yang haus. Maksudnya badai haus badai henteu ge disangka air, tapi ini lebih ke upami di gurun pasir. Buah haus cai di kejauhan teh siga aya cai. Siga ngemplang cai. Oh itu aya cai, siga disangkinan upami di gurun oasisnya. Oase gitu kan. Oh itu cai. Panas diudag ka ditu. Teh naon? Mohon ya, aya masih diurang di lurur aspal, pemberonya aspalna lurus gitu tah. Supaya tidak cair. Mohon, siga cai. Nah, itu teh fata morgana teh gitu. Jadi ti katabihan siga cai, pas disampeurkeun teu aya naon. Nah, orang musyrik, orang kafir, siga nu seueur amal solehna teh. Gitu, ti katabihan mah. Ti katabihan teh ti dieu ti dunia. Fata morgana. Jadi dari dunia dia melihat banyak kebaikan teh. Iya tak anu naon kitunya bahayana kemusyrikan teh. Mohon. Nah, hatta idza ja'u, sehingga ketika dia mendatanginya teh ke kiamat, di ketika hisab datang dipanggil hisab. Si A dipanggil. Asal loba amal teh jadinya. Kalem lah asal loba. Kalem. Datang lam yajidhu syai'an. Geuning uhna naon? Gitu. Karena di ayat lain bagaikan debu. Maka sebetulnya kieu sadaya, amal mah gak usah banyak-banyak sebetulnya mah. Asal kena gitu. Asal kena main bal, hiji kosong geus menang. Ya. Daripada 10 11 misalnya teh gitu. Urang teh ngasupkeun 10, tapi urang kagolan 11 kan ngareleh. Hiji kosong. Hiji kosong atau 20 gol teh. Ya kan? Tidak usah banyak amal mah. Gitu. Nih petinju anu bagus petinju. Seset Mike Tyson dulu kan gitunya. Cekok langsung joprak. Daripada wah Pak Kupis. Kok itu bari manehna garemem. Dihitung teh kalah cenah angka. Selisihna teh saeutik deui. Anggar weleh. Lihat teh. Punten ya. Sekarang umat Islam teh ya,
terutama ibu-ibu lah. Pengajian teh loba pengajian sok ibu-ibu poe anu pengajian Masjid Agung kemana jarah kemana jarah loba pengajian teh seragam ganti-ganti Bang Emo pengajian asak nah itu sebetulnya mah udah mendingkan Tara dibahas Al-Baqarah. enggak sok dan nuansana mah sama ngaji di mana-mana kadituna mugia sagala pamaksadan Rasanya ibadah gitu tungtung nama urusan harta we jeung anak gitu gulang digadekeun teu ngaji we nya maksudnya sanes berarti ulah ngaos sanes cuma sudah ceurik sanes maksudnya iya orang sing pinter sing siga pemain bola bae gol hiji ge kan urang teu kagolan teu ngagolkeun hiji ge bae urang teh geus meunang gitu ge gitu lam yajidhu syai'aw wa wajadallaha indahu dan itu Bapak sadaya urang teh moal tiasa beramal soleh efektif efisien pas gitu keuna upami ieu tadi bongkar teu dibaca Quran teu dipelajari gitu jadi lamun Quran dipelajari mah strategi amal soleh anu keuna langsung teh di dieu na Quran petunjuk teh tapi upami paburisat ka itu ka dieu wah pabuis eta mah gitu kalah capek ka ditu teh ya nah maka ujungna ya ayat ieu wallahu sari'ul hisab dan Allah maha cepat perhitungannya cepat atau udah kosong ya kan tereh no emang loba kebaikan ini itu tapi musyrik tos tereh kan gitu tereh ngitung lagi teu kudu ditimbang cobi gara halaman 598 di Al-Zalzalah halaman 598 mangga di ayat genep belahnya ayat genep halaman 588 wah tereh tamat cenanya suka dia ayat genep yauma idzi yasdurun nasu ashtatal liyurau a'malahum nah yauma idzi yasdurun nasu ashtata hari itu manusia keluar dari kubur kan bangkit dari kubur ashtata berkelompok-kelompok liyurau a'malahum untuk diperlihatkan amal-amalnya faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah maka barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarah niscaya dia akan melihat balasannya barang siapa berbuat kebaikan mithqala dzarratin seberat zarrah itu kecil gitu khairan kebaikan yarahu dia akan melihatnya sebetulnya bukan melihat balasannya melihat amalnya, melihat catatannya, makanya balasan dirinya kan dalam kurungnya. Niscaya dia akan melihat balasan itu kan dalam kurung. Itu balasan tafsiran itu kan melihat amal. Untuk diperlihatkan kepada mereka semua perbuatannya diperlihatkan. Gitu. Terus ayat 8 wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Dan barang siapa mengerjakan kejahatan seberat zarah saya dia akan melihat balasannya. Ya, kejahatan keburukan ada catatannya meskipun kecil. Nah, kalau orang musyrik, orang kafir, kebaikannya ada catatannya. Ada. Tapi setelah itu gitu wa qadimna ila ma'amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Nah, surah Al-Furqan gitu. Ya kami hadapkan, kami perlihatkan semua amal-amalnya ada. Nyumbang domba, nyumbang iyo gitu. Ada catatannya, cuma setelah itu
Faja'alnahu haba'am mansura. Tadi seperti fata morgana teh ya. Karena dianya musyrik gitu. Jadi liyuro itu diperlihatkan. Nah, banyak orang memaknainya udah cenah amal mah sa anu alus masih ngeuletik oge bakal aya ngarasakeun balesanana. Amal goreng ge aya balesanana engke teh. Jadi orang pernah kebaikannya pasti orang yang surga. Enggak. Dia kalau musyrik enggak. Sabaraha poe sampai. Tangkenya dina Madaniyah. Saha nu nyebutkan kana neraka sabaraha poe teh? Yahudi eta teh. Yahudi. Halaman 362 ayat 23. Ayat 23. 362 ayat 23. Ada wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'am mansura. Dan kami akan perlihatkan segala amal yang mereka kerjakan. Lalu kami akan jadikan amal itu bagaikan bui yang berterbangan. Nah, wa qadimna ila ma amilu min amalin. Kami hadapkan, kami perlihatkan, ya kan? Kan tadi liyuro amalam untuk diperlihatkan amalnya. Anda pernah ini, pernah jadi pengurus yayasan yatim piatu, pernah jadi pengurus sumbangan anu lamun aya bencana mapaikeun kardus dina lampu merah geuning sawayaningnya. Sumbangan bencana taraju. Ini gitu. Rapi dan dibalik lagi. Gitu. Ya. Tapi kalau dia musyrik faja'alnahu haba'am mansura. Kami jadikan debu yang berterbangan. Hilang, percuma gitu. Ya teh seperti tadi teh geus ngagolkeun 10 gitu. Ayo teh kebobolan 11 kan percuma gol 10 teh nya. Gitu atau ngagolkeun 10 tapi didiskualifikasi. Ya, didiskualifikasi. Tahu misalnya amun balap motor deh ya, balap motor. Ini spek candik. Jangan ngedopingnya sama. Kan doping kan dilarang. Doping kan dilarang kok. Panitia nate tidak boleh pakai doping. Aya aturan. Eta. Wah, nah biasanya teh misalnya balap lompat, rekor tercepat. Wah, pokoknya mah 100 meter teh kur 2 detik. Aripek yang ngedoping hangus. Nih, iya saya di perguruan tinggi ya, di perguruan tinggi. Ayeuna seueur atau anu tos kealaman, maksudnya tos kejadian. Di Bandung dokter naon lah, S3 nanti di Jogja. Tos wisudanya tos ieu kono resmi tos dokter. Tos ngajar deui di kampusna. Tos kitu teh aya nu ngagugat disertasina teh oleh mahasiswa di Banten bahwa ieu mah cenah 2 halaman gitu. Dari sekian ratus halaman 600 halaman disertasi 2 halaman ini plagiasi. Plagiasi teh nyontek kapenak sok 600 halaman kur 2 halaman dan di perguruan tinggi plagiasi itu menjiplak teh eta teh dosa besar sarua jeung kamusyrikan. Dosa besar eta tidak diampuni. Kumaha ka ditu kapenak dicabut tah gelar doktorna. Hangus kuliah 5 tahun disertasi ini 600 halaman hangus. Ayo saruanin motor. Kan itu kan dosa besar perguruan tinggi mah eta lain kamusyrikan, aya musyrik mah bae perguruan tinggi mah. Misalnya isuk erek sidang terus kadukun heula teu naon perguruan tinggi mah. Ya. Dikepoh pengujina teh gitu misalnya teh. Tawani awak mah diisi.
Oh, teu naon, mawa jimat, mau amal dipariksa. Ngan lamun dosa besar teh plagiasi, menjiplak. Aduh, tah eta kemusyrikan teh jadi menghanguskan teh kitu tah ibaratna. Jadi anu seueur ge jadi percuma. Peribahasa mah gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Jadi aya susu sabelanga teh sakumaha tuh? Sabelanga teh. Naon belanga teh bukan mah gede we gitu. Nila setitik. Aya tai cak-cak misalnya. Rusak kabeh. Terus naon ieu teh? Kieu, urang moal terang. Naon nila setitik teh? Urang moal terang masalah doping anu dilarang teh. Anu mata ngahanguskeun juara teh. Namun di perguruan tinggi moal terang kumaha ieu teh plagiasi teh. Masing teu kahaja ge. Si da eta ge dosen eta nu di Bandung teu kahaja teh. Teu terang bahwa eta teh dilarang gitu teh. Plagiat gitu. Manehna ge teu ngahaja-haja. Sugan teh cenah teu naon. 2 halaman hancur. Perguruan tinggi na era deh. Gitu. Nah, dari mana kita bisa tahu yang nila setitik itu? Ini Al-Qur'an. Upami ieu Al-Qur'an teu dibaca sadaya, pasti kena. Pasti dina hati urang aya eta nila setitik teh, nu matak ngaruksak. Gitu. Ya, maka Qur'an mah kudu seluruhnya supaya kabongkar. Jangan terkecoh ku jalmi anu nyebatkeun ayat 11, ayat 7, soalnya kan kitu nya. Tadi cenah hasiat ayat 11, ya ayat 15, urang mah kudu ayat 6.000, 666 ayat gitu. Ya, kumplit sadaya. Hari ini mah kudu ganjil mah ayat meh mati. Tuh, jangan ganjil cenah nya teh saya, ayat ganjil. Kumaha tahu. Udah, iya cenah ayat 11, iya ayat anu. Enggak gitu. Kita mah 6.000 supaya tahu aturan-aturan eta nu mata ngahanguskeun teh. Jadi sok sanaos saalit ge matih gitu. Gitu. Ahli kelas ge dipake. Gitu. Nah, cekap sakitunya bahasa dayanya atas ini insyaallah mingon payun urang ngajengkeun si surat Al-Mu'minun. Nah, makiyah pokona mah tamatkeun makiyah mah. Shadaqallahul azim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.